Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayah halang ngaka pentang cintanya. Salam-salam akang ngoka orang Pangalengan, terutama ka keluarga Sinardi. Atu umumna kanggo sadaya baraya Sunda di mana wae ayana. Hua. Nah iraha asupna ujuk-ujuk nyampak ayah datang naku tebi beja tunyaba dina dada sakapeng mah asa-asa nah iya iya cinta tara-tara ti biasa hati ngerasa kasiksa namun berang kumara yang kepadugu pipikiran namun peting ulang guling asa tegenak cici Saratu tetunggulah marang tulang gerak pada bopong gerak ya rasa nangka pentang cinta asik Naha iraha asupna ujuk-ujuk nyampak ayah datang naku tebi beja tulu tibra dina dada sakapeng mah asa-asa naha iya iya cinta tara-tara ti biasa tengah rasa kasiksa namun berang kumalai yang teparugu pipikiran namun peting gulang guling asa degenak cici kepentang cinta.